anak korna. Ya. Ayo kenapa dokter terak? Ayo kena jarum pentul tembus. Mengkur kena corona. Kenang corona di mana yuk? Asyik kenal ini yuk. Belajar online. Belajar online mah di imah. Nah asyik ada pun tangkal. Mending yang mandi anda pun tangkal. Tuh jelo si Umar. Hei, asyik belajar apa dengan manuk? Mengkur kena corona. Mangkur kena corona. Mangkur kena corona. Mangkur kena corona. Mangkur kena corona. Ah, Dimas nama itu kurang terbelajar atuh. Tidak belajar lagi, namun belajar online. Emang Umi daik beli kuota. Boro-boro di kuota SPPG mahal. Mas Abu, di Mas mah yang kawin, mau belajar deh. Di karet kawin teh mana teh gampang apa? Kawin teh penghuluna mahal, kudu dibayar. Encan nggak bisa anak, encan bayar itu nak iya nak. Atuh pan bu, eta bapak boga di sawah, atuh jual weh sawah bapak. Kuno nak nggak jual sawah, ay adi sia, kakak sih lagi kena on sih nggak jual sawah. Ayang kawin mah jual weh ginjal sia. Kira-kira aku berahnya punya. Ibu nyawa tuh, manggur kena corona. Cenggol kena corona. Tah, aing geus ngebel Mang Lisi, aya warga kena corona. Geus meunang can sia. Atuh geus karek ngalungkeun Haji Meunang deui wae urang. Tuh, tingali aing mah. Ngalungkeun ge meunang caplok deui sia tuh. Ah, si mah unan naunan. Aing karek ngaracik umpan lauk geus kieu mantah. Iya naon maksudna ieu? Lamun lauk bisa ngomong, hayu atuh ah gera alungkeun, abdi teh lapar. Ah, sia masa kitu geus salah rombong. Aing mah ye, ngeuseup perbo salasa lauk tetangga imah. Aya tuh ah arek ngeuseup moal, mun arek abdi bari siap-siap. Ah, sia mah. Sia mah. Air sia nyaho teh dak. Manggur kena corona. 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hari-hari ngobrol mah buka tuh pak maskernya. Buka yuk. Me tetap bisa senyum ke warga. Mana warga nu kena corona teh? Itu pak, tapi tenang. Warga kampung Jatake, Desa Cimanggu 1, Kecamatan Cibungbulang, Kabupaten Bogor, Provinsi Jawa Barat sudah menerapkan standar protokol kesehatan sesuai WHO. Wah. Nu bener. Bener, Pak. Eta warga atos abdi isolasi mandiri atos pake masker atos dipoe unggal isuk abeh ngarah menang vitamin D. Coba tuh urang hayang ningal heula. Sok, mangga Bapak. Isi tempat. Hayu mangga, sok, hayu. Hayu, mangga, mangga, mangga. Nah, Pak, tingali tuh kan, make masker, tos diisolasi, tah, tos nurutkeun tah. Pak, saya mah sanes kena corona, saya kena kolorna. Kolorna?
Hah? Kena kolor, nak. Iya, Pak, kejadian, nak. Aing kena kolor, nak. Wah, iya masih di Mas Haramjada, iya mah, Pak. Terjadi ada budak, iya. Iya, mah. Udah ditenggen. Ayo, Mang Kasok. Supaya tidak menyebarkan hoax. Aduh. Pak, aing kumaha. Aduh, oh iya, masya Allah. Aduh. Supas. Asap. Aduh. Dimas mana, Bu? Ayah mah bohong, ayah naon kita nih? Eta budak geus ngabentakeun bohong eta. Astagfirullahalazim, Dimas. Urang mah lain kena corona, kena kolorna. Hah? Kolorna? Waduh, hebat eta Ibu Titin. Emang mana doang nu bisa kami itu turun jawara, Dimas. Mantakna kitu, saudara-saudara kabeh sadayana. Lamun menang berita, menang informasi, ulah langsung dipercaya. Dicek heula, di cross check kebenaran beritana, ulah nepikeun ka urang menyebarkan sesuatu kebohongan. Assalamualaikum, tonton terus videona, ulah poho di subscribe. Woi! Jangan lupa! Tonton videona, like dan subrek.